Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Alhamdulillah, geuningan aya sebenang Ramadan deui tadi. Alhamdulillah. Walaupun Ramadan ulah sampai down Bang nama sabab ieu urusan kiwari, kondisi kiwari banyak orang yang gelisah tadi, Sepakat. cemas gitu kan ya. Sepaket. Karena imun jelema kan beda-beda. Ada yang siap Sepaket. dengan semua informasi, ada yang tidak siap dengan informasi, akhirnya reaksinya rupi-rupi. Siap. Tadi ke sahur tapi tadi. Sahur teh sunah, Mang. Oke, kumaha? Nah, bicara Ramadan tongdon, ku saya rek dicokot tina etos kerja, kinerja, attitude bekerja. Faida farog tapangsob. Loba nu kajebak momen, geula ye urang urut heula nya, Ramadan teh naon nih teh. Sakanya Hopahmi sebagai host hari ini, Hareudang teh. Ramadan. Nu mawa hareudang. Ah, Nu mawa hareudang, Ramadan mah hareudang. hareudang, Ramadan hareudang. Memang secara arti adalah Ramadan itu membakar. Efeknya hareudang. Hareudang. Tapi ulah sampai hareudang eta bikin hirup nu ngajadikeun hirup 17 judulna ieu teh. Hareudang secara maknawi, Iya, harfiah Dan Ramadan memang itu secara hareudang. prak-prakan oge mata hareudang. Yang perlu diketahui dengan hasanah hari ini, Ramadan mah di zaman Rasul can lahir dan Geus aya. diutus pun geus aya. Geus aya. Artinya ini hasanah aja. Ramadan mah geus jadi ngaran bulan ti masa jahiliyah ge geus jadi ngaran bulan. Geus aya. Siga Sawal, Hapit, Rayagung, Jumadil Awal, Jumadil April heuh. Hese teh. Maka orang maknai hal-hal nu leutik supaya makna nu keur dipigawe teh kamaknaan. Jeung Ulah geuna kanu ati. ulah tapi Ramadan lah karena Ramadan ulah ngedon judulna. Ramadan naon geus jawab ku Ustad Fahmi bahwa Ramadan teh hareudang. Hareudang tina naon? Tina kaayaan. Hiji harita mah cuaca. Biasanya Ramadan tuh lockdown di hari mah we. Tapi supaya bernilai di imahna teh Rasulullah mencetuskan Ramadan jadi istimewa teh dina sajarah mah tahun kedua hijrah. Tahun kedua hijrah Ramadan syahrun adim, Ramadan syahrun mubarakun dan istilah keutamaan lainnya. Nu rek dibahas kurang duaan nih dia. Nu jadi istimewa Ramadan teh naon ieu teh? Da baheula lagi geus aya Sarua Ramadan. aya mah. Ramadan. Nganti Rasul ngomong gitu pasti aya naonan ya. Kunaon ieu Ramadan jadi agung jeung barokah teh nih? Oke. Nah, kalau yang saya pahami ini yang kemudian Ini yang kemudian kerennya Islam dalam pemahaman saya. Ketika semua bulan pada dasarnya sama. Geus aya ti baretona. Anyar sudah halus ada, ya. sudah ada. Yang kemudian hadirnya Islam itu adalah justru memaknai ulang hal keseharian. Ramadan bareto geus aya lagi aya deui. Nah, bareto mah di mana-ana siga kieu, tah mah siga kieu. Ini yang kemudian pemaknaan yang siga kieu ayeuna yang kemudian disempurnakan oleh Rasulullah SAW. Ini yang kemudian menjadi sangat meaningful, menjadi sangat berarti. Contoh tadi orang pertanyaan sederhana. Tadi sahur atuh da eta mah sunnah. Nah, pertanyaanna nabeut kudu disunahkeun dahar. Nabeut kudu disunahkeun dahar saacan sahur. Kan ngajaga imun. Eta kan rasional pisan. Teknik pisan dengan saukur-ukur nitah jebret maneh kudu kieu tanpa ada hal-hal nu sifatna logis dan manusiawi. Nah, seperti itu yang kemudian dulu ge meureun aya saum kan enggak ada tata titi anu nepikeun ka tertib, nepikeun ka aya pertimbangan, bukan hanya sekadar pertimbangan langit, tapi aya pertimbangan bumina. Sepakat. Ini yang keren. Aya wilayah Allah, aya wilayah jalma nya. Jadi Jadi itu dipertemukan dalam ajaran Islamnya gitu. Tah nu ngeunah Ramadan kunaon jadi agung di Islam. Itu melupakan hak kemanusiaannya. Yes, that's the point. Di urang mah boga budaya menyambut Ramadan teh, menyambit botram. Oke. Tan, isukan Ramadan botram heula. Oke. Sakan dahar wae. Justru mun dilumpatkeun kana sunnah kan, Rasul memperketat saum sunnah dan kemis, ayamul bid, Daud. Eta keur penyesuaian araram biologis supaya narima perintah Allah teh sok teuing. Nah, sebenarnya balik deui kana tadi, Ustaz tadi ngomong ngaran macam-macam ngaran saum ya. Saum Daud, saum naon, saum loba pisan. Tah lamun urang sadar ku kondisi ayeuna, ku kondisi corona, sebenarnya orang geus terlatih sebenarnya. Kudu geus terlatih. Lamun urang manggi situasi ribut, mun teu bisa dahar, saum. Tapi kita tetap akan membingkai merangkai stabilizer bahwasanya entong ngapangaruhan kekayaan. Maka Ramadan ulah don. Maka diurut tina makna Ramadan itu sendiri membakar.
nya jeung corona mah sieun ku hawa panas walaupun indikasi seorang terkena covid itu 7,5 lebih suhunya sakitu. Nah, bagaimana Ramadan ini menjadi penyelesaian, maka temana Ramadan ulah don. Saya yakin Syahrul Mubarak pun tak orang cokot di kata ai berkah naon. Iya. Ya kan Ramadan jadi berkah teh kunaon eta Ramadan jadi berkah teh? berkah teh kan dalam pengertian sederhana mah kan ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Subutul khair minimalnya. Subutul khair minimal gitu kan. Nah, tadi misalkan ada kebiasaan bangsa orang jauh sebelum Ramadan atau rek tepung bunga sok babagi dahareun. Babagi rantang. Naon eta mah? Teu naon hade. Komo usung ge Komo usung ditarumuan. ge, ditungguan. Ai rantang. Tapi ulah rantangna unggul. Galami rantang ge boga arti keur urang mah. Naon cenah teh? Peranti nganderan nu teu datang. Paling nganderan teu datang. Jadi memang baheula aya budaya nganter tumis kentang, sangu lantai hiji, sangu lantai 2 endog. Asin sepat. Asin sepat, gepuk segede silet, tuluy tumis kentang nepi ka buladi, bumbuna itu sudah hilang sebenarnya namanya. Dan itu kearifan lokal. Banget. Tapi sebetulnya punya nilai ibadah karena ada wa'atimut ta'am. Ya. Saya tahu selungit beberapa tahun orang merhatikan dan orang pengalaman, artinya orang ngeskolot. Nah, tapi bukan itu yang akan dipicu sekarang, yang dipacu sekarang adalah makna Ramadan itu sendiri sehingga Ramadan jadi berkah. Dari Rasul pernah menyatakan bahwa Ramadan Syahrul Mubarakun. Justru orang curiga itu saha nu boga lalakonna di Ramadan teh itu. Oke. Pada dasarnya kan boga-boga lakon di Ramadan mah orang sih nempokana kaitan jeung sajen nya jelema-jelema keneh, dajang jelema pada dasarnya mah, yang kebahagiaan jelema. Artinya ketika manusia ditahbiskan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai khalifah dan kita ditempa salah satunya melalui Ramadan dengan hawanya panas, pertanyaannya adalah Ramadan itu jangan ngaduruk saha, ngaduruk naon nu didurukna. Duruk guys. Lamun Duruk duit teh duruk. Mun urang teu kaduruk keneh ku Ramadan, misalkannya kemudian urang teu daek babagi, teu surti kata tanggi, berarti teu kaduruk urang. Urang boga program jeung sultan ngadurukan duitnya. Duit monopoli. Besok diparake arulin. Jadi membakar hak-haknya. Iya, pada akhirnya kan kita membakar diri kita dalam tanda petik sehingga kita tergerak. Jadi jangan ketika Ramadan tuh jangan sampai down, artinya kita jangan berhenti pada titik cemas, tapi bergerak pada titik gemas. Nah, gerakan masyarakat. Saya rek rada nyokot racingnya. Cemas teh cerita masyarakat memang sekarang lagi cemas. Gemas bergerak untuk masyarakatnya. Wa'at imut to'am. Yap, itu diantaranya. Manfaat rasa iman, barang siapa menyediakan makanan untuk orang saum, kan memang firota lidunubihi, maka keadaannya diampuni. Tuh mere dahareun wae jadi pembakar dosa. Ya. Dan ini yang kerennya dalam konsepsi, bukan hanya sekedar konsepsi yang kemudian sudah dipraktekkan para nabi hingga para sahabatnya adalah, dan bahkan hingga di kita sekarang hari ini, bahwa dengan dibakarnya diri itu tidak menjadi pribadi yang eksklusif, yang seorangan. Karena kan problemnya bahayanya siga kieu yang sering terjadi itu siga kieu tadi. Nu penting mah urang we heulaanan dahar. Nu penting mah urang we heulaanan soleh, nu penting mah urang ngaran we salamat. Mata mainstream. Itu yang sering terjadi. Nah, artinya lamun masih kena mindsetnya siga kitu, bahkan perilakunya masih seperti itu, tong boroninya mere jangka batur, jangka urang ge empet-petan keneh misalkan seperti itu. Baper. Itu kan tepat non patongong-tongong jeung ajaran Islam. Ajaran Islam kan rek maneh rek situasi sempit, rek maneh situasi lapang, sabisa-bisa karena pada level harapan itu ada pada pengorbanan. Satu sisi orang boga harapan asup ka surga misalkan, tapi mulai pengorbanan. Domeh pemikiran siga tadi, nu penting mah urang we heula, nu penting mah urang heula. Tah ieu teh Mi cocok pisan Mi. Pas posisina keur PSBB, lockdown, PSBB teh pelajaran sejarah bangsa-bangsa. Lain pekerja seni babak belut. Terus Beting Siti Berang Bambang. Loba lah istilahna. Rudet ieu teh nya kan tidak seperti biasana, biasa budaya munggahan ya. Budaya beli baju. Ini yang jadi cemas di masyarakat ya. Suasanana teh memang sudah jadi takdir. Menyikapina kudu arif. Ieu teh kumaha Mi ta menyikapi. Tapi alus. Urang kemarin manggihan story IG random manggihan. Jadi lebaran ayeuna mah mau apa alus-alus baju, mau apa alus-alus celana, apa alus-alus masker. Wow. Aya peluang ieu tapi tong ngalabati tinu masker teh. Teu ngeunaheun kana ceulina euy. Jadi sok alus-alus sablonan maskerna direndaan, di naon-naon rupa lah alus. Nya minimal kawakili lah. Kawakili. Ku berekspresi
dina maskernya. Tapi ke urang mah Ramadan bener-bener bulan pengampunan nu tahun ieu mah. Nah, jelema can Ramadan asup wae kamari geus loba nu ampun-ampunan. Ampun, teu boga bekal. Ampun, teu moga duit. Nepi ka aing mah ampun pamarentah. Teh sebenarnya teu kudu kitu oge da ngaran rezeki jelema mah mun can maot can beak. Cuma mungkin takarannya agak dikurangi dengan kondisi. Tah, nu penting di dieu naon menyikapina nu tadi tong mikiran diri urang sorangan jadi ada tepok seliro gitu lamun. Aing sahur batur sahur kan baheula mah batur sahur ngilu sahur baheula eta mah zaman dulu Sumbang batur buka ngilu buka kan kurang ajar teh dieu di berang batur puasa eta dahar samangka jadi boga leuwih teh mah dibalik fenomenana teh urang kudu boga rasa kieu mun aing sahur batur sahur teh nya mun aing buka batur buka teu karena nu paling riskan tina wabah nu aya ayeuna lain riskan coronana nyelamakeun diri sorangan unggul. Hiji eta SDM selamatkan diri masing-masing. Dua wabah kelaparan we, rawan pangan we. Ya, rawan pangan. Tapi insyaallah lah ku berkahna Ramadannya Justru eta ya itu. Artinya ku tepok seliro wa'ati muntoam. Jadi aya pernyataan Nabi baheula ittaqun nar, jagalah dirimu dari api neraka walau bisyikkim min tamratin, walaupun dengan hanya sebiji kurma. Ya. Nah, ini tetap nih solusi di Ramadan tongdon muncul wa'ati mutoam. Jadi tolong ya ke pemirsa Sarboah, salah Sarbo Jumaah di tengah Ramadan ini sisihkan sebagian makanan, selebihnya rezeki materi untuk peduli kepada sisi lain di sisi-sisi kita. Ya. Jangan sampai tersisihkan Ya. karena keadaan yang tidak ada kepedulian di situ. Ya. Aya Ya tip kan, and trick nu lain mah Mi? Ya, aya kan gampang. Misalkan ketika bulan Ramadan biasanya kan dulu orang panitia masjid sok nyadiakeun buka bersama gitu kan ya. Dulu Nah, ditingkatkeun. sekarang mah dulu ditingkatkeun tim mimiti sahur, gak harus sahur bersama ngebuka bersama, tapi door to door. Siga Umar bin Khattab bawaan gandum ka imahna masing-masing. Oh iya juara. Itu yang kita lakukan. Paur anu kareret Mi. Itu tugas saha Mi sebenarnya Mi? Tugas sararea karena pada akhirnya kan tetap ada orang yang mengorbankan diri untuk bayar orang nu ngabagikeunana, orang door to doorna, saha anu ngemas dahareunana, saha anu mere danana segala rupa. Artinya masjid walaupun misalkan tadi di lockdown oge masjid teu meunang aya tarawehan, terus engke di lapang oge teu meunang misalkan teu meunang aya nepikeun ka teu meunang lebaran gitu kan. Nah minimal berhadapan dengan Ramadan hari ini gerakan masjid ulah ngilu eureun. Solusi mulai biji ya pemirsa. Solusi masjidna. mulai biji hanya hiji dengan sedekah makanan dan apa yang dimampu dan berkemampuan. Nu kadua lockdown lawanna saha longok dong catet ta. Jeung kaosna euy ame parayu. Jadi perlu ngalongok nyaminya walaupun tanpa diketahui si nu dilongok urang. Ya. Tah ieu urang perlu man peci zaman baheula ya pendekar nya ge jahat. Ya bila perlu gantungkeun we kana naon kana satya kuncina unggul gantungkeun itu perlu diketrok-ketrok si sare keneh gitu misalkan. Wah eta mah gerakan ninja Robin Tori Hood ya. nya Ninja Tori. Apa akhlak ninja kumaha? Tembok wae dipuntenan. Jadi mun rek barang bere teh kudu pupuntenan. Punten dar-dar. Jadi Ramadan tongdon hiji urang kudu berbagi, dua peduli dengan cara charity. Lain cari uhti-uhti. Charity biar tidak hanya jadi cerita. Nah, Ramadan tongdon tetap kumaha Mi menyikapi ibadah sekarang banyak anu mengeluhkan we karena WA karena DM tad kumaha ya dicarek taraweh menyikapi fenomena seperti dicarek ibadah ya kumaha Mi Jumatan termasuk ya kumaha ya sebetulnya Ramadan teh bulan dilipat gandakannya pahala nu wajib dilipat gandakan nu sunah dianggap wajib kita menyikapi mindset keyakinan anu merasa dikebiri kumaha ya Mi? Nah ini kan yang kemudian yang saya pahami yang kita tengah jalani hari ini bukan hanya sekadar urusan fisik kita saja yang tadi biasa gerak menjadi berkurang gerak kita akhirnya lain gara-gara ngan seukur corona banyak orang yang tewas tapi justru gara-gara orang loba sakit jiwa cari cing di imah wae loba gerak. Nah kaitan dengan urusan eta naon ngaranna teh ini justru momen kita untuk meluaskan keilmuan kita, meluaskan pemahaman kita, meluaskan pemikiran kita bahwa pemahaman tentang ibadah itu tidak hanya sebatas pada titik itu aja gitu. Tidak pada sebatas titik itu aja. Tong stuck tidinya ada agama mah justru anu fleksibel nu hese mah sirah urang sabab teu berkembang.
tembung neangan. Sebenarnya poin sih ke Nutara Taraweh mah. Heeh. Tuh untung aing Untung. mati baheula. Itu kepengaruhan ke nu Asa lockdown. menang alibi. Seperti nu setara Jumaahan pas fatwa nu dikeluarkeun, nu bener mah aing. Timbah lagi aing mah istiqomah setara Jumaahan. Ya. Artinya Karena kan- jangan terjebak dengan hasad Oh ini. iya. Nah, ketika kita sudah punya ilmunya semua apapun itu, rek sholat berjamaah, rek taraweh berjamaah, apapun ketika kita mengikuti rule of game-nya, aturan mainnya, pakai masker, bla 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 bla, kenapa enggak? Toh ikhtiar sudah kita lakukan. Satu itu. Jadi menang pahala tina waspadanya. Tidak waspada, asal ulah was-was. Waspada kudu waswas tuh kudu lah gitu. Berkomol bae mah gitu. Nah, itu satu. Artinya syariat-syariat yang sebagaimana difikirkan oleh manusia ya kita ikutin aja gitu. Kita ikutin gitu. Artinya berarti itu ibadah teh nya ibadah gitu. Ibadah kan gitu. Ikhtiar. Dengan kita berikhtiar saja itu udah ibadah, itu ibadah. Jadi tidak terjebak pada hal-hal seperti itu. Walaupun kondisinya karena situasinya parno, orang mah dieu mah nyapek we teu naon. Mas Tato tuh. Mas Tato tuh Kemampu anjeun. Iya, eta. Itu yang menariknya sehingga da Islam mah teu riweuh deh, gampang pisan. Kalau ame bicara riweuh terus ame menenangkan, Rasulullah rudat teh. Kurang dulu tuh. Rasulullah ruwet teh, ribet teh, ribut teh. Aya pelajaran penting bari ngaliwat teh. Ieu mun ngaku umat Rasul tong rudet, tong riwet. Teu mampu salat bari nangtungnya bari diuk. Teu mampu bari diuknya bari ngagoler. Teu mampu zakatnya narima. Ya. Teu mampu saumnya kodok, teu mampu kodonya pidyah. Jadi Islam itu selalu memberi solusi. Maka tema Ramadan ulah don teh sengaja dibongkar ya di mana we heula indit nama. Tapi mengkerucut kepada satu bagaimana dengan Ramadan jangan don ini kita tetap tenang, tidak terpengaruhi keadaan. Karena Fahmi pernah ngomong, loba nu maot lain ku corona ini mah. Ya, tapi ku sakit jiwa. Ku sakit jiwa kunaon mi bisa terjadi. Riweuh teh. Riweuh teh. Riweuh teh. Jadi rudet. Rudet. Sekarang fenomena budaya Ramadan. Kan tuh menang mudik nih namanya. Oke, benar. Sejauh mana efisiensinya? Nah, alhamdulillah lamun urang enak teu mudik dalam pemahaman mudik sanggeus-sanggeus. Termasuk penggatkeun silaturahmi teh mi. Nah, balik deui, urang perdadasarna mudik ka mana? Saya lagi orang mudik ka mana? Mudik ka Garut unggul, mudik ka Tasik Aing unggul. baturan edan preparingna nya. Heeh. Mobil mesti siapkeun cash meuli, baju nu anyar keur dipake sanggeus salat Id. Heeh. Sia terprogram ge hirupna cu Heeh. teh. Jebret. Tapi manehna sedih pas panggil jeung urang. Tar preparing mah preparing, tapi balik ka mana? Teu boga mitaha acan. Taulah kajebak juga gitu. Jadi bukan persoalan ya, Mi. Bukan persoalan, karena gini, seringkali kita terjebak kepada hal-hal yang sifatnya Budaya. artifisial, yang apa yang tampak, yang dijieun dijieun. Akhirnya kan sebenarnya ada apa ya? Kita tuh sering lupa sebenarnya kita itu makhluk apa sih sebenarnya? Kita tuh makhluk tubuh atau kita makhluk ruh? Apakah kita ini adalah hanya sekadar raga atau ada jiwa? Nah, artinya selama sebelumnya kita mudik apapun itu hanya untuk pemenuhan jiwa raga saja atau ada pemenuhan jiwanya. Nah, ini yang kita lupa bahwa kita tuh sebenarnya makhluk spiritual gitu. Nah, justru buat saya menjadi kesempatan menarik buat masyarakat semua untuk kemudian untuk bisa merasakan sejatinya mudik. Kembali kepada diri untuk bisa mantul ka Ilahi Robi. Ayo mi masyarakat nu baper mah mudik teh kan balik. Terus seremonial, Ya. cepeka cipiki, tapi kadang tanpa bisa mengurai makna. Ya, Nya orang menang ilmu rindunya. ya. Rindu adalah perjalanan mengurai waktu, menjelma pertemuan demi pertemuan. Untuk Justru menjadi obat satu. rindu teh ketemu. Ya. Ceu urang ketemu mah teu kudu panggih tubuh, Dongho. fisik. Ya. Ketemu di doa we. Maka quotes-nya di tengah-tengah Ramadan tong don teh wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ayat eta mi nyelaut mi Ya. dina paketan ayat saum. Kalaulah hambaku bertanya tentang seberapa jauh jarakku dengannya, fa inni qarib, aku ini dekat. Artinya ku doa we rindu mah. Ya kan pertanyaannya ketika Allah dekat mengejauhan saha? Nah, ieu deui ngepret deui wae Mengejauhan saha. Nah, makanya kemudian balik lagi karena Ramadan biar tidak lockdown, ini justru kesempatan teman-teman pengurus masjid khususnya ya sebagai bentuk syiar. Artinya jangan berhenti hanya gara-gara biasana. Da masjid mah lamun tepung Ramadan biasana siga kieu. Tayana orang justru ditarik ku kreativitas urang. Situasi lockdown,
tapi kumacarana mesti tetap makmur, tetap memberikan syiarnya kebaikan. Ini yang harus kita pertaruhkan hari ini. Aglami ya anu menarik Mi. Hmm. Urang ningali nu korban corona na loba, Hmm. justru adan dikembangkeun, bacaan Quran di mana-mana. Terus fasilitas ibadah digenahkeun di negara non muslim. Ya. Urang baur ketimpangan tina limbung jadi asam lambung. Jadi kumaha Nah, eta oge nu urang pertanyaan kenapa tidak misalkan soalnya kan dengan dalih wilayah ikhtiar Mi. dengan dalih wilayah ikhtiar. Karena kan ki posisina. Sebelum-sebelumnya kan orang pernah rame di urang mah. Bab adan teu meunang sok ngagandengan. Ngaji teu meunang di spekeran. Eta mah wilayah. Karena Bener teu? jalan komo muntas. Segala teu meunang gitu-gitu gara-gara urusan ngaganggu urusan privat-privat seterusnya. Nah, tapi ketika ngelihat fenomena yang lain justru digaungkeun. Ngaji Quran digaungkeun. Karena kenapa? Yahudi si Wahyudi si Wahyudi sorangan nyetel Quran di toko-tokona. toko-tokona. Itu kumaha itu? Kan eta Asa kan. pabelit banget jeung bujur gitu, asa maju padahal mundur. Nah, tina kenapa tidak misalkan. Nah, aparat ulama di urang misalkan mere semacam solusi sok atulah non disebut teh dawamkeun ngaji tiap lohor, dawamkeun ngaji tiap asar najan MP3 unggul oge misalkan. Syukur-syukur ku jalanan kitu meureun bisa mere cooling down. Karena bacaan Quran meruqyah keadaan kudu iman. Iya, Yang kudu imannya yang amannya kudu iman. Ya. Berproses menuju Terus ke arah sana. dina proses penyehatan Mi ada satu kasus saya baca jelma muazin kena Covid lalu diinkubasi di proses yang normatif. Da karena tugas sok adan ternyata adan we di ruangan eta teh disebut gelo mimitina mah. Oke. Ternyata semua terpengaruh positif. Nah, Nah, mengkerucutkan persoalan ini teh nya jadi tubuh, ruh, makanan tubuh inkubasi, makanan rumahnya kudu ingat kanu boga ruh. ya. Ya. Kembali. Jadi luar biasa Ramadan tong lockdown teh kalau dilihat dari berbagai sudut pandang ini akan juara sebetulnya mah. Sehingga Ramadan tidak harus down karena ada lockdown.